Benten sareng nu tadi mah 2 lawan 1. Atuh nu kenging pasti sabaraha? 2 sapertoskeun 8 mirkhosun tadi. Mirkhosun. Rosukun samemehna kasroh ari kasroh miwarang naon? Tarki sabaraha hiji nilaina? Hiji sabadaro aya huruf kho ari kho teh huruf naon? Istila miwarang naon? Takim sabaraha nilaina? 2. 2 lawan hiji nu kenging 2 ari nu 2 teh naon? Takim berarti mirkhosun ieu anu kudu dibaca kumaha? Takim atawa mirgodun irgoun mirgobun jeung contoh-contoh nu sajena di dinya kajantan anu tadi di luhur mah takim sabab tarkikna eleh anu takim jeung tarkik saimbang alias menang dua wajah mah nya eta ngan hiji dina Al-Qur'an lapad firqin kullu firqin nah eta lapad firqin. Dina Al-Qur'an teh aya deui lapad firqotin nya. Firqotin. Dina firqotin mah ieu teu dua wajah. Pangna teu dua wajah sabab samemehna aya nu miwarang tarkib nyaeta JR sabaraha nilaina? Hiji. Sabadaro di dieu aya huruf qaf miwarang tafkhim jumlahna 2. Barisna kumaha ieu? Jabar, ari jabar miwarang tarkik miwarang tafkhim. Miwarang tafkhim, sabaraha hiji nilaina? 2. Hiji, nilaina hiji baris mah nya atuh nu miwarang tafkhim teh 2 sareng hiji, sabaraha jumlahna? 3. Ayeuna 3 lawan hiji nu kenging kumana? 3. Atuh jelas nya 3 lawan hiji nu kenging 3 berarti firqotin mah macana teh kumaha? Tafkhim sabab numiwarang tafkhimna aya 3 numiwarang tarkik mah aya 1 ya. 3 lawan 1 nu kenging sanajan biasana baris sabadaro sukun mah tara diitung biasana da ku huruf hungkul oge tos kenging nya huruf nilaina 2 2 lawan 1 nu kenging 2 komo lamun barisna dihitung jadi 3 lawan 1 gara dariatnya tos eta dina masalah tafkhim sareng tarkib nya ari inti namanya kangge anu tos sarep mah da diajar nu kieu mah tos hesenya ngan peda kulantaran ieu teh sanes sakalieun nya bisi hiji waktu mah aya nu periodieun kana rekamanana mantak dijelaskeun sareng deui ah sugan we urang ge jadi kahartos kunaon pangna tafkhim kunaon pangna tarkib jadi henteu ujug-ujug ieu sapertoskeun labil mirsadna kumaha tafkhim ari tafkhim teh kandel tos we kitu ari kandel teh kumaha maksud kandel teh sareng naon sababna pangna tafkhim teh tah kedah terang dugi ka dinya sapertoskeun wa ma matabi'i saubna alif ibadah jabar panjangna 2 harkat tos we ayeuna mat teh naon ari tabi'i teh naon da urang mah kitu urang-urang baheula mah antara mad tabi'i sareng mad asli oge beda cik saurang ieu teh mad tabi'i mad asli tapi ka pasea nya mad asli mah anu jabar nantung cenah ari mad tabi'i mah anu aya hurufan alif paeh bada jabar wawu paeh bada ps ya paeh bada jr ternyata dina buktina mah mad tabi'i teh mad asli tea ari koidah nanti baheula oge terang urang teh nya wal madu asliun wa pariun lahu wasami awalan tabiian lahu mate aya asli aya parina mad asli tabii eta katelah tiba heula oge terang nya mad asli teh katelahna mad
tobi'i berarti sami. Nah ari pas nyebutna jadi beda, ari koidahna sami urang mah nya, ari pas nyebutna mad asli jeung mad tobi'i teh beda, ari koidahna mah sami. Jadi ngan saat naon ngan sakadar hafalan nya hartos dina koidah teh urang mah baheula mah. Tos.